Ah, anjing ditolak. Geus opat kali ngalamar gawe ditolak wae. Cenah kudu aya pengalaman. Tapi kan urang teh lulusan anyar. Boga pengalaman kumaha coba? Cenah kudu gawe. Apan can meunang gawe na ge. Lila-lila kirim santet oge tah HRD ku aing. Bro, sia deui cik atuh. Ah, nu ka dieu teh tong ngareuwas atuh datang teh. Anda capek? Karena ocehan-ocehan HRD yang selalu menyuruh Anda mencari pengalaman, tapi Anda tidak diberikan pekerjaan untuk mencari pengalaman. Anda kesal dan tersirat rasa ingin menyantet. Tenang, saya ada solusinya. Ini dia, teng teng teng, botol santet. Aku dijelaskan lah kumaha gunana mah apal meureun. Ya, sakitu we. Semoga berhasil, berhasil, berhasil. Hore. Aneh jelema teh, batur mah make boneka, aing make botol. Tapi cobaan lah. Oh itu. Alah sia. Who can say?